Tah, PC mah ibu mau pingkan wungkul nyebunya, nyimak, tapi ulah nundutan. Orang tanya jawab, nya balas ibu-ibu semangat. Mohon kan rasan ayeuna teh kan sasi non raja punya sasi diisrokeun salimi raja kana kanjing Nabi eta nampi eta nampi perintah salat teh nya ibu punya enten pas gitu urangnya kamari kantos kan muntah can sadayana ibunya kamari nu atos teh mungkin ibu hilap emut keneh tentang apanya nu tos diajarkeun teh kamari teh syarat wajib salat sareng salat pertama syarat wajib sholat, kedua syaratnya, kedua syarat sholat sebelum praknya, mohon. Syarat wajib sholat teh di payun teh ayah tilunya. Kehiji naon bu? Suci tina badan. Kehiji is Islam. Kedua baleng. Katilu berakal. Kata ibu pun ya campur kan. Syarat kan kupikir syarat wajib sholat tengah wajib. Apa minu tadi kepo mah syarat sholat gitu tengah wajib. Ya, pang syarat wajib sholat ayat itu. Yang kia sahasin wajib sholat teh gitulah. Tan wajib sholat teh tilu syaratnya. Eh dia harus orang Islam. Kuma mau orang non Islam. Can wajib. Ulah sih bukan teh wajibnya. Can wajib. Wajib mah wajib sah mengan kumargi kudu Islam hela gitu. Tuh saat Islam mah menak. Sholat baca sahadat lah tak kudu masuk sekolah karena Islam baru sholat gitu ada gitu mah sholat can asup Islam tesah walaupun tetap dia juga wajib sebenarnya jantan ibu entong dia ayah jalan teh nyerusnya teh udah terang teh hanya oh enak cina orang non Islam mah tuh kudu sholat tuh kudu ibadah gitu nya tuh enak mana no dia dituntut cuma karena tidak sah sebelum Islam jadi karena Islam sholat lagi. Anjana ayah sembahyang nya duka eta mah nya ari di agama Islam mah mandi cek orang Islam mah gawe wajib lebat is Islam. Janten no, mereka di neraka abadi itu disiksa nyebut teu diangkat deui nya. Itu karena dosanya dua kali. Kahiji teu ngalaksanakeun amal saleh nya bangsa salat zakat saum kadua henteu masuk Islam. Dua dosanya dobal mata. Pami maot nepi dina kayaan kitu kafirnya mau diangkat di neraka nauzubillahi min dzalik. Pami orang Islam mah utama teh salat karena malas masih mending nya. Rasana teh hiji teh salat unggul gitu lah. Ya salat teh ge biasa ditobatan sareng nama pami di pasian hidayah. Dan kan pami di sisi neraka ge Bu, asal aya iman nya. Bakal dijadi ke surga. Gitu kayak kena orang mah ahlus sunnah wal jamaah mah. Ah ya kan Ibu, jalmi tara salat pisan tapi karena malas gitu nya banyak. Saya sekarang ngewa. Lamun ngewa karena salat eta mah kafir. Atau tapi nekatkan sholatnya itu wajib. Atau kayak kafir. Ah sholat mah bukan kewajiban cenah tapi kebutuhan. Salah kan ya tete bahasa kewajiban. Ayo nuk itu ayo nuk itu bu bahasa kewajibnya sholat mah datang mah kebutuhan sholat mah tadi robah bahasa ameh orang kafir teh secara halus kade jahat betul mah bu ngejerumuskeun teh jahat dijerumuskeun jadi supaya orang teh nekatkan wajib mun teh nekat mun nekatkeun teh wajib teh kafir seharusnya mah mergi terus ijma. Sepakat sadaya ulama salat itu hukumna wajib diganti Bu. Untuk wajib salat mah bukan kewajiban cen tapi kebutuhan cen. Jigana leuwih alus kitu nya. Kieu mah Pak Ustad ari ibadah teh naon kebutuhan kamu saha kamu urang eta mah. Tapi ulah ngarobah wajib jadi henteu wajib gitu kan. Bukan kewajiban salat mah cen itu mah kebutuhan. Tak eta salahna teh mana. Ngahilangkeun kewajibanana. Padahal jelas wajib. Kan ya Bu, nya siga bener teh sang anu wajib bedah disebat wajib. Nya. Tong dirobi gitu kan, mata orang kadang ngaji ge mata nak ya teh wajib teh sunatnya amal teh kan rupi-rupi. Makruh. Dibahas nanti di gitu digentos, digentos. Janten syarat wajib salat mah aya tilu syarat wajibnya ya. Kahiji naon? Islam nya. Kumamun teh Islam, san wajib salat gitu. Lain tuh wajib tapi acan wajib dah kudu sieun samela. Kedua balik terus dewasa mun murang kali kumaha nyan can wajib. Pek wae salat mah da dididik ku orang tua nanya kena. Belajar. Heeh. Katilu akalna sehatnya anu gelo mah teu wajib gitu teu wajib salat. Atas syarat salat. Upami syarat salat sebelum salat. Prak aya 5. Tah eta bu orang. Ieu kenapa orangnya margi upami apa teh?
kayaknya pahala. Kayak gitu cenah ngajina dapat pahala, kalau tidak pahala ge berpahala di luar pahala, Bu. Katanya diamalkan jadi tilu pahala gitu. Engke napraknya salat teh kurang gede matemut ya teh. Pamhilap deui wajib diulang, Bu, pelajaran teh. Nu mah ngulang teh zikir disebutna. Dapat kayaknya pahala zikir. Mangki ulah poho, Bu. Ilmu agama wajib ulah poho. Kan mata titah haji ge meh bisa, meh nyaho, meh ngarti. Mun poho, ulangi deui. Mau Ibu sama kegiatan keilmuan teh di pasantren hebatna, Bu. Tamat sekitab ya handeui eta mah. Da kedah aya kitabna, Bu. Ibu ngamadhab ka Imam Syafi'i teu aya kitabna teu sah. Ya, Bu. Kan kieu, Bu. Di urunut di awal ye. Dina agama orang teh intina terdiri dari tiga ajaran utama, Bu, nya. Masalah keimanan, keyakinan, nya disebutna akidah. Masalah prak-prakan ibadah disebutna syariat. Yang masalah akhlak disebutna thariqah, nyebutnya. Tajwid teh lebetna dieu tah dina masalah syariah tajwid teh. Tapi cek abdi aya nu pisah langsung opat teh kita jeung tajwidnya sabab seueur jalmi teu tiasa ngaos. Jadi ieu nu wajib nu opat eta. Nu ka diaos nu dipelajari teh. Akidah masalah keimanan keyakinannya, syariah masalah amaliah ibadah jeung thariqah akhlak. Akhlak tah. Pikih kasebat syariah. Pikih lebetna syariah, salat, zakat, saum itu dina syariah ayana. Tah upami dina masalah akidah, Ibu. Masalah pertama ya, masalah keimanan. Akidah. Ya. Urang teh minimal kedah makrifat karena sifat anu 20 teh. Nyebutnya eta penangkal kemusyrikan. Jeung eta paling hade-hadena pelajaran, Bu. Mun Ibu neliti saraya pelajaran tauhid, mal aya nu ngelehkeun ieu, Bu. Hujahna paling kiat. Sehingga ku ulama ge diwajibkeun. Semua umat Islam harus mempelajari ini, sifat 20 teh. Lamun teu mempelajari, yakin sasar gitu. Walaupun dia orang baik, bageur nyebutnya. Sok sedekah tapi henteu belajar iya dina akidahna mah sasar we menyesat gitu aliran sesat gitu sasarna mah Bu aliran sesat teh dina akidahna nya nya akidahna margi kan ku para ulama teh disusunkeun ta akidah nabi jeung sahabat teh disusunkeun ta iya pelajaranna kedah urang di teraskeun kitu dipelajari diulik nya Bu eta masalah akidah kadua masalah syariah masalah syariah Bu hukum dua carana teh ari masalah keimanan mah ngan hiji nya kadah turutkan nabi jeung sahabat merasakan kitab-kitab diserat ku ulama upami masalah fikih mah masalah syariah aya dua kahiji ijtihad kadua taklid nah ijtihad mah kangge mustahid Bu seueur syaratna eta mah kadah terang karena ilmu agama lah secara keseluruhannya 12 pan cenah urang mah termasuk awam sabab teu tiasa ijtihad nah bagi orang awam Bu wajib taklid ngekor taklid teh ka seorang musyahid. Da seueur Bu musyahid teh, seueur guru abdi teh payunnya saatosna jaman Nabi sareng sahabat, aya 11 orang Bu musyahid teh. Sahabat geus sareng mah musyahid Bu, seueur Nabi sareng sahabat itu musyahid cuma sahabat mah henteu ngabukukeun kitab gitu Bu nya sahabat da. Sareng Nabi kan, janten masalahna beres lah teh masalah. Begitu sahabat sareng Nabi tos pupus, masalah agama berkembang. Jantan ulama teh istihad we tah nya. Istihad. Nah, terus kena hukum-hukum teh dibukukeun hukumna teh tah. Tah, aya 11 saur guru abdi teh. Saur guru misalnya sok sami abdi ningali di YouTube-nya anu ngajarkeun fikih sami. Aya 11 anu istihad teh anu terkenal gitu. Mung anu mudawan anu dibukukeun aya 7. Tina 7 teh mung opat anu paling lengkap gitu hasil istihadna teh. Nyata Imam Hanafi Syafi'i, Imam Syafi'i. Maliki, Imam Syafi'i, sareng Imam Hambali. Ya, paling sepuh Imam Hanafi, paling dulu ya sahabat kelebet kelompok tabi'in ya mah. Imam Hanafi, Maliki lah, Maliki, magim Imam Syafi'i teh guruna teh ya Maliki gitu kan ya. Dan Hanafi, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Tak iya musahin opat teh pun disepakati ku ulamanya. Seluruh para ulama kapungkur orang Islam yang hidup di akhir zaman ingin selamat, pertama akidah jangan keluar dari ajaran Abu Hasan Al-As'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi anu ngajarkeun sifat 20 teh kitu pula. Ulah keluar kitunya, mun keluar kitunya sasar. Tijan we kan karangan eta. Tah eta, tijan, kitab tauhid eta. Terus masalah fikih Bu, ulah keluar tina opat ieu. Dasar mana kanu katilu Imam Syafi'i nya. Imam Syafi'i naha? Margi Imam Syafi'i teh numutkeun para ulama di antawis nu tilu sanesna paling pinter. Kadua masih sa nenek moyang sareng kanjing Nabi gitu kaluhurna ngin disusun kaluhurnya sareng Nabi saturunan turunan Nabi Ismail gitu Imam Syafi'i teh ya
Jantan seueur di Indonesia ayeuna di luar negeri geus sansa ngawetan seueur bu ieu masa kieu teh. Kat ta urang teh kedah taklid, taklid teh nyiring lah ngikuti jalannya Imam Syafi'i nya. Tah syarat taklid teh bu kahiji kedah mudawan aya bukuna. Kadang di urang seueur Syafi'i bu. Anu bade ngiring ka Maliki nya saterang abdi di Indonesia mah teu aya bukuna. Kedah milari anjeunna ka luar negeri. Ribuh gitu lah, pasti Syafi'i nu gampil nya. Anu Muhammadiyah ge anu teu batal sareng eta. Eta di Maliki. Eta ka Maliki. Tapi kan aya kitabna bu di urang mah. Duka aranjeunna gaduh henteu kitu nya da. Da mah teu jelas eta Muhammadiyah teh aya nu ka Maliki, aya nu ka Hambali dicampur. Teu kenging geus dicampur teh. Talpik namanya dosa besar. Entah ibu nyandak tu sapi yang ringananya, di Maliki ringana, ya nak tekengin dicampur-campur, tekengin, kedah khusus sapi sedayana, nurasna nurasna ditampi gitu. Jadi di akhirat Imam Syafi'i jelas bertanggung jawab na ajaran anjeunna na gitu. Kan upami campur aduk, bukan campur aduk. Nuju darurat mah nuju naik hati kan teu bata. Nah, eta mah namina intikol, intikol mah bukan nyampur. Beda eta mah diperbolehkan bu. Ibu mentah mah bu, eui sareng carogena ka Mekah insyaallahnya. Ah, di ditu mah ngiring heula ka Imam Maliki henteu bata antel kulit teh. Darurat. Da darurat teh ya. Kertas dia mah wirika Syafi'i. Nyebutnya. Nah, gitu. Tenan naon ngalih heula intikol lamun eta mah. Sanes nyampur-nyampur. Nyampur-nyampur mah ngahaja dipilihan nu ringana gitu kan. Talpik nu dosa besar, Bu. Dosa besar. Jadi lamun teu ngaji atuh saya dipuh, Bu. Seueur cilaka. Datu terang teh. Nya, da ilmu oge nya anu kurang diamalkeun teh kada aya pemandu na guru. Anu ngaji. Nya, di akhirat teh kan ngarangke tanggung jawab teh, ieu teh si anu murid terus nyambung ka Nabi. Sah, mun teu sah terputus. Ieu jadi orang teh moal tiasa lepas, Bu. Di dunya orang ngaos, di akhirat ge pasti abdi ditanggung jawab dan gitu. Ngajar ke ibu teh masalah. Aw di nu celaka gitu kan waktu balik nya. Noi kan kabdi direkam nya Bu di Parios. Oh. Ternyata narekam teh abdi salah ngomong dia ya, Bu sabimu teu diupload. Sieun abdi da. Kadang ka ari nyaros mah sok teu ka ieu nya. Teu karaos. Teu karaos kitu. Begitu di pas salah orang hapus geus teu diupload. Padahal salah nyasarkeun. Oke kan kaduana abdi ngahaja ngupload teh kangge murang kali ka keluarga di bumi Bu. Ah mungkin mah diajarkeun ku abdi ka ibu nya di bumi teu sempat gitu kan. Tapi kitu abdi nyaros ka murang kali ta bapa ngahaja ngah YouTube teh. Pelajari omat cinta, mana yang kan di bumi gak ngawasnya punya biasa dikontrol aja kalau gitu, ada orang teh orang tua anak gitunya di, Allah ayah paripawas batur diajar di keluarga diantep bah, cilaka tanya, itu keluarga nu wajib teh. Reneng serang api nuju di itu pensiunan nuju nyala, anjana teh kan Kristen, ah cina saya mah nggak ikut. Nggak pindah cina ke Islam, nanti cina pindah lagi, nanti melecehkan cina gitu. Itu taya hidayah. Ya biasa kantor lah. Hari itu Islam ke, di Kristen ke Islam, cina melecehkan. Enten hidayah. Mohon. Ya. Tapi hanya nak itu, cina ke jadi melecehkan, cina pindah-pindah. Ibu, sebuah itu nusak beringat. Ibu. Kati kecantuan ke ibu. Ibu, mana cina ibu? Saya ke saya, ke sopnya. Ya. Biasa abis ya. Nuju ya. Oh, ini sama mulah. Nyata nih pipunya. Dina masalah pikir orang teh kumargi awam kedah taklid wajib bu hukumna taklid teh wajib. Nya. Orang lain bilang tidak wajib kan baik beda jeung urang kitu nya. Urang mah di Syafi'i mah di ulama ahlus sunnah gitu nya ngawajibkeun. Eh pamrina masalah akidah mah kedah turut ka Imam Abu Hasan sareng ka Abu Mansur Al-Maturidi. Anu ngajarkan sifat 20 gampilnya cirina lah pengibu pengawasan ngiring tawin ngajarkan sifat 20 pasti benar gitu lahnya. Tapi nya guru nage ngajarkan guru benar nih guru nage kudu ngarti gitu kan apa masalahna nah. Karena masalah pikir mah taklid orang teh mengikuti Imam Syafi'i nya te taklid teh bu orang teu terang dalilna teu masalah turut gitu apokan asik Imam Syafi'i tah parurutna aya genep genep tos si angge kitu sah sah punya suruh ulama sah gitu teh teu kudu terang dalilna kita nanaon. Nah, dari nama ah cek Imam Syafi'i we cukup turut ka imam nya sari Imam Syafi'i gitu ulama atau napi ulama besar we gitu bujang-bujang urang bu satamanya Imam Hadis oge okay, Imam Bukhari dina masalah pikir mah bu ka etang awam numi aja ge taklid ka Imam Syafi'i saterang abdi mayoritas ulama ahli hadis punya perawi-perawi itu cenah ka Syafi'i ngamadhabna na pikir mah gitu mergi Syafi'i top gitulah dia tapi paling top. Memang orang kada kitu na agama teh kudu milih yang terbaik, Bu. Dina amal oge gitu nya. Sing head, sing hade lah gitu. Taina ieu tina ajaran Syafi'i da tawisna nya.
Nah, tadi syarat wajib sholat aya tilunya Islam balik sareng berakal. Terus anu kedua syarat wajib sholat meme sholat. Pra ya. Aya lima. Kayaknya naon Bu? Suci badan tina hadas sareng tina najis. Hadas sila tina hadas sareng tina najis. Kedua menutup aurat. Menutup aurat ku pakaian anu suci. Penutupan aurat ku pakaian anu suci. Katilu cicing di tempat anu suci nya ulah bersih suci kada orang jelasin ngapain kayaknya masalahna benten habis bersih sareng suci kada suci mah bahasa nana dina ibadah mah opat naon opat terang kana waktu salat nya terang waktu masukna salat urang makan gampil ku azan we nya kapungkur mah Bu teu acan aya jam nya ningali matahari nya pe matahari bijil saeut kan waktu subuh nya eta teh waktu duha tadi kan di tengah-tengah. Di tengah-tengah kan kalau ka urang teh ka handap sadaya can aya ka dhuwur teh begitu matahari ka paling kulon nya. Aya kalangan sedikit urang teh nembe masuk waktu dhuwur. Gelincir. Mohon. Tah ket kalangan urang teh sami nya panjang nu gaduh kalangkang nya kalangan teh sami. Saya waktu dhuwur kitu. Manjangan sekedik masuk waktu asar. Udah kan ka magribnya. Tatara kedah terang waktu salat. Waktuna salat. Kalima. Kalima naon? Menghadap kiblat. Mayun kiblat. Menghadap kiblat. Menghadap kiblat teh Ibu wajib upami normal. Ya. Jadi dijelaskeun waya juju tarkul kiblati pihalataini. Boleh tidak menghadap kiblat dalam dua keadaan. Ya. Dua keadaan boleh tidak menghadap kiblat. Selama normal wajib mayun ka kiblat. Pami keadaan tidak normal, tah iya maksudna. Biasa dina dua keadaan tidak menghadap kiblat. Pertama, fisidatil khufi. Dina kaayaan perang, Bu. Mun teh mah urang natepan ya ka itu kan kiblat teh. Mun mayun ka ditu ya ditembak ku musuh dan ditu musuh. Jadi kepaksa ka itu salatnya nyahadepna, tah kitu. Kan niat teh ka kiblat. Nya, ente kiblat tapi di nan dimakfu gitu ku agama dimaklum sebab itu musuh di ditu nya jadi salat teh kan itu waktu rek mepe jerek siapa kepaksa salatnya bari jeung sieun kan sieun ditembak si Datul Hub teh kitu sieun ditembak genting lah kepaksa ka ditu kitu ge salat teh teu kompak Bu salatna teh mah nya nu hiji takbir nya nu hiji takbir dua sap mun teh mah sap pertama takbir sap kedua teh kieu ngajaga bisi aya musuh gitu ke sap nu kadua rukunya ya masih ngajaga itidal tah ya itidal nama ya takbir nu itidal teh bernya pem pilih gentong iya itu teh insyaallah moal urangnya aman da pamagat ibu nya perang manya tentu mah ibu-ibu mah di dapur ya jadi boleh tidak menghadap kiblat dalam dua keadaan pertama dalam keadaan genting syiddatul khaufi syiddatul khaufi keadaan genting. Kedua Bu dina salat sunat dina kendaraan. Jadi salat wajib mah ulah di kendaraan nya. Nu kengeng dina kendaraan teh salat sunat. Nah contoh ti Nabi kitu. Nabi kan teh salat sunat dina kendaraan duka dina kuda. Apal mah mun sok biasa we. Atawa kudu ngaji oge. Salat sunat mah tiasa dina kendaraan. Mangga teu main kiblat kan berarti. Nah kitu. Amun salat wajib mah tetep kedah turun heula dina kendaraan. Di masjid bener. Oh. Mun teh mah dina kendaraan urang aduh teu bisa eureun ya. Di lapangan nya. Geus tiasa. Kapaksa engke kodo. Kajen kitu. Tapi maksakeun diri. Tapi sok aya cara-carana salat dina. Tah di rest area lungsur heula. Mah anggap mah Bu. Aya anu nyebatkeun cara-carana salat dina kendaraan. Nya nu sunat. Eta teh nya nu sunat teh. Nah kita ai parlu mah teu meunang. Kumaha dina? Nah kudu mayun ka kiblat kecilina kapalnya kapal laut. Eta berarti asa meun ngiblat kan? Mangga salat pas meun ngiblat mah. Ayeuna kendaraan ieu mah da moal tiasa bolak-balik wae beus mah. Kecuali salat sunat mangga. Salat sunat, salat duha mun teh urang biasa duha di bumi na. Kudu biasa deui. Mun teh di bumi teh duha, ade mobil we duha aeria tah. Tah di perjalanan malam ye, jam 2 di perjalanan kene ye urang biasa di pusok tahajud. Mangga tahajud di kendaraan mangga. Pek. Berarti sunat. Sunat. Ai nu perlu mah tekengeng. Tekengna kendaraan anu alit lah nya sabab moal meun ngiblat.
Kecuali mau dijamin main di belakang. Apa alma dah gitu Pak Hadi ya wis bare salat lah duhur. Ya itulah makanya kada terang oge ibunya. Hari ibadah teh terang teh busur doraka nah gitu kan kutu terang age dosa akhirnya ngalaksanakeun anu salah gitu kan. Ya, nu lain aturan dikerjakeun akhirnya. Pamit darurat mah berarti sanes salat ngahormat waktu salat. Dihormati waktu mun teh mah di penjara. Di penjara orang teh teu bisa wudu mun teh mah nya. Da di karangkeng jaba mun teh mah ieu aduh kumaha ieu. Waktu serek saeut, ah geus teh wudu tanpa wudu gitu. Eh salat tanpa wudu. Eta mah dihormati waktu da mun teu salat saeut waktu. Engke tos normal tos kaluar. Digentosan tetep di kodoan. Ku kedah-kedahna salat. Jantan ibu-ibu syarat sholat nu kalimatnya kada mayun ka kiblat kecuali dina dua keadaannya kahiji nada kayan genting sidatul haup tea kadua dina nalika sholat sunat di kendaraan mangga teu mayun kiblat mangeta bu patokannya umat ulah keluar mun batur sholat pardo na kendaraan ah teu apalun antep we lah nya da kumaha atuh cara-carana cenah dina pesawat oge sholat aneh cek audio mu ada itu akibat terang teh ya padahal di pos terbang teh kewajiban sholat kan kayaknya gak di dunia teh wa ida darab tumpil ardi nya ketika kita berjalan di muka bumi di situ ada sholat la tak surus nanti henteu berdosa orang ngodoh karena sholat berarti lamun henteu di bumi teh aya kewajiban nah, kayak betul sudah kayak itu kodok muka kamu nyanyi wanan teh bu sana tingkat awam tingkat santri oge anu teu paham pikir ngajarkeun lah atas itu kayak kiai dia cina dari cara dina kendaraan kapal. Ah, tanya nyawanan bu tuh ayah turun anak. Kanjeng Nabi oge ning mi'rajnya di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa kan lusur dulu pada sholat mau tina buruk teh. Teh sholat tina buruk Nabi oge tapi orang turun ke malaikat. Eta contohnya mau jelas. Tepan di lima tempat Nabi teh kan nggak tahu sih nah. Tepan sunat gitu tapi turun antara dina kendaraan. Cacak nggak tepan. Kan gitu eta mah riwayatnya. Riwayat. Dacan pardu atuh manana. Tapi lumsur nampi ke tina kendaraan. Kok ieu nyanyohanan di pesawat salat. Pardu gitu nya. Mun salat sunat teh masalah tadi kan ibu terangnya. Mangga. Salat sunat mah pek, mesing teh main kiblat oge pek. Ya. Tapi geus jadi kebiasaan di bumina gitu nya. Nya. Si kebiasaan. Upami anu nerangkeun cara-cara sholat bahwa dina kapal bahwa sudah di iya kan yang di naon kumaha iya nah gitu dalil na hadis na gitu enya tete itu terangin dalil na bu nah orang mah jelasnya Nabi aja yang tuan kan Isra Mi'raj Isra na lah gitu Isra mah kan di Mekah ke Masjid Aqsa nya eta ngagi buruk teh aning da Mi'raj mah ka langit mah tengah buruk bu Nabi teh henteu ngan aya tangga ti langit aya tangga turun tangga ajaib. Jadi ku Nabi naik karena tangga anu pertama blesat ka langit kahiji. Nincak ka tangga kadua blesat ka langit kadua kitu we di katujuh langit. Kan malihan mah cenah piknik di eta bing-bing ku usah bari cenah urang ieu belajar cenah cara-cara sholat di kendaraan. Gitu. Ngaco eta mantep kana bunya. Isi pasean lah. Teu bisa sebenarnya bunya. Teu aya sholat baru di kendaraan mah. Da mun mayun ngiblat. Aden kene naon teh jama kitunya jama. Ayeuna pamit mohon jama kodolah nya mun teh mah ayeuna kabah di handap pesawat di luhur mun teh mah. Ka mana cing nyareupna coba. Bingung. Nya, bingung kan mata teu wajib. Nah, kana kan wa ida darabtum fil ardi. Ari dina kapal mah kapung. Bala junaha antak suruh mina salah. Nenek dilirenkeun heula salat teh. Ah, eta mah bagus. Urangnya di rest area petang ibusnya kan liran heula ning istirahat. Tah, aya waktu salat ya cukup mun teh mah. Mah enggak salat, nah salat perlu salat sunatnya. Nah, raos kitu kan main ngiblat eta mah. Janten syarat tuh main ngiblat teh. Pami ibu ya terang salat fardu henteu ka kiblat. Begitu beres di warson eta di salah wajib diulang. Kewajibannya mayun kak kiblat. Jadi syaratnya bu, tekengeng dikurangan. Syaratnya lima, kada dicumpul dengan sadayana. Teaya hiji teh sah, kada diulang maksudnya gitu. Tambah syarat. Hei sana ibarat itu pun syarat. Syarat. Kada dicumpul anda syarat gitu. Syarat. Dah Allah kaya meninggal atau hari orang sungguh-sungguh mampunya. Jadi penting sudah terang tekan. Jadi henti salah. Itu terangnya pasti lo baca celaka gitu.
ya hari orangnya itu ngawas salah wae ning nyambung ka unutara gitu. Benten. Tapi kan hari numpas mah dimaklumi, Bu. Pantes salah kita masih belajar tuh. Kami bentana syarat cereng rukun mah. Tah, dan syarat mah kada aya wae. Iya, Bu, tilu nya. Syarat rukun pardu. Tah, nya bisa Ibu teh. Nah, ieu teh kumaha kitu nya. Perbentananana, Bu. Kok istilahnya benten-benten. Tapi Bu ya, syarat rukun sareng pardu sadana oge kewajiban. Kewajiban nya, kewajiban. Nah, benten ari syarat mah kewajiban anu kedah nyampak. Sebelum, sedang, dan sesudah ibadah. Ibadah. Buanel wudu. Ibu memang salat kedah gaduh wudu. Wudu teh kan syarat untuk salat. Nah, lain ka ibu salat, aya keneh wudu tetah. Nah, lain ka ibu salam ka kanan, wudu teh aya keneh. Kumaha teh makia? Memang salat aya wudu teh. Keur salat aya bade salam hitut, leungit wuduna, batal salat nah gitu. Nah, syarat henteu memanjang. Syaratna kedah manjang gitu. Ngaping kana ibadah. Nya, mun tamat ibadah 1 meter, syaratna kudu 1 meter lebih gitu kan. Jadi kawengku ku eta syarat. Atau tapi nepan Jumat kan minimal 40 nya di sepi imah. Sepi imah 40. Panu hiji mun teh mah batal. Batal kabeh, Bu. Syaratna kada 40. 40 teh kada minimal. Sampurna salat teh sadayana gitu sampai akhir kan aya wudu mun teh mah. Ya. Muntah mah pas pada salam imam ayam muntah mah jamaahna anu batal uruna hitut muntahnya batal sadayana Jumat teh eta mah. Tapi dia jarang bikin hapus ke sini. Nah, secara hukum gitu ya. Tahu pami rukun Bu kewajiban anu tidak sah dipisah-pisah nya. Muntah mah urang netepan ye di dieu ka di tempat ieu ye. Muntah mah takbir di dieu. Kekeng muntah mah rek rukun pindah ka ditu nya. Pula eta rukun mah kewajiban anu teu sah dipisah. Bisa. Sekali lagi, syarat mah kewajiban anu kedah nyampak tersedia sebelum, sedang, dan setelah ibadah ayah keneh gitu. Jadi tersalam teh assalamualaikum ibu teh mesti gudu-gudu gitu sempatan. Eh itu mah tersalam, beres salam. Batal cenah naon terus beres salat oge. Tapi memang salam ulah batal heula gitu. Syarat mah kedah manjang. Pami rukun mah kewajiban anu teu sah dipisah-pisah. Lalawananna pardu. Pardu mah biasa dipisahkeun, Bu. Pardu wudu kan genep. Genep. Utama pardu wudu ya, Bu Eus, dia wudu ae karek gumah wajahnya, ngabasuh muka. Saeut cenah mun teh ah, kapa ilina ka itu neraskeun ngumbah panangan nya utama. Saat deui wae. Aduh, ah kal barokah wae ngusap hulu. Ngusap sirah. Teu kada diuihan deui. Teu kada, padahal mah da sok diuihan. Eta langkung sae. Langkung sae. Teu kada mun teh mah kumbapahna ge garing punya. Teh masalah. Tetap pardu, pardu mah kewajiban anu boleh dipisah-pisah. Tapi utama nama mualah bersambung utama. Oh pamerukun mah teu sah dipisah-pisah. Masih atos gering garing gen. Cenah naon? Kan sok aya cenanya upami nu izin ah keramasin nu wengi tah. Engke eta jadi ngarah garing mere. Tos subuh garing diteraskeun ibakna. Kada kawis kieu Bu nya, urang teh tos ngechat yo. Bade sholat ya itu bade terus iya katanya gini chat ayah kena iya tah orang itu dibersihan chat ya dibanjur nih niat wudhu itu kena diulang itu awal wudhu nak nah iya nuka langsung aja wungkul gitu pardu mah praktis karena sebenarnya syarat rukun syarat pardu ya syarat mah kewajiban anu kedah manjang ya di awal di tengah sampai akhir kedah nyampak ari rukun mah sa kewajiban anu tiasa di pisah-pisah ari paruma kewajiban anu tiasa di pisah-pisah nya. Entar Ibu punya syarat salat sebelum praktek aya 5 nya. Kahiji suci badan dari hadis. Nya, pina hadas sareng najis. Kadua nutupan aurat ku pakaian anu suci. Katilu diam di tempat ya suci. Kaopat kedah terang karena waktuna salat. Kan paling gampil ya insyaallahnya waktu salat saya lagi terang lah. Mesti tar salat oke. Apa lamun kada datang nama teh salat ingat. Katilu kada main ka kiblat. Boleh tidak menghadap kiblat dalam dua keadaan. Kahiji dina sidatul haupnya keadaan genting, kedua dina salat sunat, dina kendaraan. Pastilah ibunya tahun wajib mah ulah di kendaraan gitu. Beres ibunya enak si jadi ya.
wa arkanu sholati sama niatan asaro. Tos beres syarat wajib sholat sareng syarat sholat enak karena syarat rukun sholat. Rukun sholat. Wa arkanu sholati sama niata asaro. Rukun sholatnya ya ada 18. Punya mau sarena publiknya ibu kayak buyang. Ayang 18. Lu tadi oke cara hafal pisannya tapi publik soal dong ulang punya kan niatnya dikir orang punya buah. Ibu hafal lah. Jadi kudu beda anak ibu punya. Ayang 13 Pak Ustadnya. Mau nanti mau diringkas bu. Jadi cuma nana dihijikan gitu. Cuma dipisahkan. Kayaknya penjelasan nana. Enten rukun sholatnya sampai hiji bu? 18. Ania tuh kayak jeniat. Ya. Niat mah bu, satu-satunya rukun qalbiyah. Kan tina gerakan sareng doa sholat teh dibagi tilu. Rukun qalbiyah, rukun hati, kewajiban hati. Rukun qalbiyah, rukun ucapan. Rukun pilih, rukun pagawean pekerjaan. Qalbiyah. Tah, tina qalbiyah menghijinya teh niat. Eta praktek nate, nalika orang angkatkan tangan, lamun ngucapkan takbir, hati inget. Ingat, iya teh sholat baru duhur gitu. Dina hate niatna. Dihadirkan niat teh bu. Ingat tak, iya teh orang teh ke sholat baru duhur. Kadah gitu kan tiluan anak sholat baru duhur gitu. Sholat baru asal, sholat baru. Eta wajib tiluan anak hadir. Kecuali orang nggak makmum kamihan. Iya teh sholat baru duhur nggak makmum gitu. Eta rukun sholat anu kahiji nyata niat. Pami ngucapkan mah, usolli farduhri memeh takbir, eta mah hukumna sunat. Ngucapkan mah. Lah maksudna ngabantu supaya engke nalika takbir nu disapkeun teh aya kitu nyebutnya ngabantos maksana kitu. Eta sunat ti mazhab urang mah. Batur tereseukeun baik kitu. Sate acan salat. Nya. Aya nu rasa enggak bege kumaha apa pami takbir Allah urang ngucapkeun atuh batal. Da kudu takbir unggul ieu mah nyebutnya. Walkiyamu ma'al kudrati, kedua berdiri jika mampu. Nya rukun salat TKJ niat kedua ngadeng. Gitulah. Ngadeng kecuali pamit biasa kia punya ta masalah ana tepan. Kan kayak itu kiblatnya punya. Mun mah anggaplah ieu jalmi lah ieu kepalana. Kan mun kayak itu ibunya kumaha mun teh tiasa berdiri, tiasa duduk kan? Mayuna anggar kayak itu kan? Mun teh tiasa duduk kumaha? Berbaring. Nah, berbaring. Iya, berbaring teh, Bu. Posisina lamun ditangtungkeun mah kali itu gitu. Karena sebenarnya posisi langsung kieu lamun berbaring kudu kitu tah, mayun ka kiblat teh. Lain kieu. Sanes kepala di tali dieu. Jiga mayit mah nya. Tah, gitu. Kecuali emang teu bisa nangkara kieu, kudu nyanggir eta mah wae dikitukeun. Nya, da kudu ka kiblat teh iya wajah. Tapi nu sampurna mah kieu tah. Salat mah jantan kieu. Ya gitu. Nah, paling diganjal ku ya nang ku batal segedenya supaya enggak ada ngelang emes ya susahnya biasa mengarah ke arah kiblat gitu. Ya punya kada ya. Nu maot kayak gitu, Bu. Sunat nyimpen maot teh. Ya. Mun teh mata di nu maot rata-rata kepalana di kanan. Kanan ibu batur mah. Usahakeun nu maot teh dari mulai dibaringkan, dimandikan, digotong kepilat. Selalu menghadap kiblat kieu posisina. Di bumi kieukeun tah nya nangkarak nya nangkarakna kieu bu lamun ditangtungkeun teh tah nya hareup kiblat nya lamun kieu bu tah ka dieukeun kepalana ditangtungkeun teh malah nongkongan teu ulah kitu seuneu terang kada kieu posisina jadi ibakana ge angkat kieukeun deui nya kitu keun engke digotong kitu keun teh si kaki teh di payun di nanggung di payun kepala di belakang jadi lamun ditangtungkeun teh kitu anggar ka kiblat. Itu pengorbanan orang terakhir karena kamayut. Tapi mayut masih kan dapat pahala bu, lamun bener mah keluarga nak ngurusna gitu. Atau teh, nanti itu interaksi.